Boh, alhamdulillah euy lauk teh geus aranakan. Geus barar nih deui aya namanya duh. Pirang-pirang euy. Kieu ya geunahna jadi sodagar teh, sagala boga, sagala aya. Senang hirup aing kieu mah. Duh. Kagungan putri kur hiji-hijina meuni can nongol di jerosan beres sugan teh tadi yo. Neng ayo. Dia heula atuh geura. Kurang ngobrol heula di ta calik tadi kita. Kumaha dilebat tos beres? Tos beres. Syukur atuh tos beres di kumaha. Kieu nya Neng Ayu keudaan Neng Ayu tos terang meureun bapak teh sodagar di dieu abah teh pangbeungharna tuh tempo kebon abah loba sawah papetak-petak anak buah oge tuh gara rawe tukur mararacul itu tuh di ditu udah terang ieu meureunnya Neng oge kieu maksud abah teh ulah tika ngadeukeutan budak dua anu itu nya anu alalanyar eta budak dua anu alalanyar rada marararat hirupna eta mah geus kabawasan matarat kayaknya syukur ari kitu tos terang meureun tos apalnya maksud abah nya tah tos we na kieu abah bade milarian heula budak dua teh eta nya bisa bikin pimpingan tepuguh maklum rada kedul eta mah Oh, rada kedul Bang. geus nya abah teh kitu heula ulah ulin ka mana-mana awas dong kuluyuran Abah moal. Oke. Muga abah teh meuni ambekan kitu ih. Sieun pona ge. Kumaha ieu bro kaburangan ngamuk mah saja pepet. Mangke lah hantepeun lah. Nyaho sorangan eta panuh di mana-mana so di mana tapi boleh oke boleh. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam. Duh, eta sia Daramang. Waktu deleh tah. Kamu kakarak darah ratang waya kitu sih. Haji penting teh ya permainan bola big match Haji. Big match. Aing mah teu ngarti kana big match nu kitu. Hiji-hiji eta sakora apa Haji? Urang mah tak telat teh perpanjangan waktu jadi kasarean. Gua ngabeungharkeun nonton nu kitu mah si eta lain di asa di teh ieu. Nah, haon dia tuh meuni eta anyar oge geus nang ngalian. Genaheun Pak Haji, ke dicekelna pieuna genaheun. Si ceureuh masa sangaleun. Si ceureuh darah we teh tuh tepo cara nu lain tuh rara rajin gaweuna itu tuh koyak kieu karang darah ratang. Pan sepupu boga pangabutuhna. Sia ku aing ditulis ayeuna. Datang ku jam berapa yuk? Jam 8 tulis ku aing sia tasya duaan. Dicatet ku aing. Haji entong ngambek-ngambeknya bising setruk. Lah, struk. Gawe langsung ayeuna mah brus ya. Ala lu ceuk sia, ara reusleum tak. Duh, ku aing awas ya. Tararat deul we pagawean teh. Ieu tempo tuh pembukuan abah. Mun ku loba kieu tuh tempo. Ieu teh hasil jang panen engke ieu teh. Tah, ayeuna mah geus beurang. Tah budak dua anu tadi anteuran cai we jig subuhan ka ditu jig ku aku. Duh, tong dibere canet nu kitu mah moal bener kapiran loba. Ieu huwi ge di sawah antep cenah ngaragugurkan huwi. Cai doang we, cai bodas doang bere. Dah, zaman kiwari mah eueuh kata karunya. Geus kembali antepkeun. Jig tah. Bawa caina asongkeun bawa ka itu jig. Bere perlu simeuhkeun we jig. Ya Allah, Abah jahat. Abeh cenah talikir jig buru ka itu. Kade di jalan ulah lila-lila ting ka sawah. Bro, Neng Ayu, bro. Neng Ayu. Iya calon istri soalnya. Neng Ayu calikra gerak, calikra sakedap. Neng Ayu calikra. Iya. Bapak kumaha? Damang. Alhamdulillah damang. Neng racun ke boga bapak kitu mah. Astagfirullah ulah tuh mang. Ih, lah Beda jauh atuh neng jeung si bapak mah. Ieu lemah lembut mah bapak anak. Gusti nabung ngisi gawe. Terus geledik. Bukan Neng ngomong-ngomong meni body meni aja pos nasi padang empuk duri. Sia bisa wae. Raja gombal, Bang. Nya
bisa oke sih oh. Jika nasi padang namblek. Neng, kemarin AAT ditawarin kerja jadi dokter, AA tolak. Jadi pilot AA tolak, tapi ada satu pekerjaan yang nggak bisa AA tolak. Naon? Apa? Jadi petani, biar AA bisa nanam kita AA setiap hari ke Neng. Ya, kumaha tah sia. Era tepuk anting, rayu. Aing teh bisa ngarewe. Bisa naik macul. Rek kumaha boga pamajikan kayak atuh di bawah macul. Oh, emang kewe aing mah nasib mah dah kalau baji ya. Neng, kita kasih bapak enta minta kopi jeung udud. Ente cenah antep cenah eta. Cenah ada anghui. Tah edan aing disangka cocodot tuh. Kalewatan eta. Si gawe nu mah paeh-paeh heuh juga mah teh. Neng, bapak kamu polisi ya? Kok tahu? Karena kau telah mengurung cintaku. Aing bisa diboga. Cok. Neng bapak kamu tukang raja ya? Kok tahu? Kan telah menilang hati aku. Asli goblok. Sia, ayeuna goblok pisan. Aing diajak siap. Kira-kira urang duaan ieu gawe di dieu kumaha? Ngan dicarekan we teu bisa setruk. Duka tuh Aa, Neng mah datanya. Oh, aing mah lamun gawe di dieu wae salila-lila jeung bapa maneh. Aing bisa-bisa paeh nangtung. Sabenerna nyeun gawe Neng ayu. Ah, ka bapa nama boro-boro. Bapa nama aing antep teuing ah. emang racunkeun. Ulah tuh Aa, ih. Ulah tuh Aa, ih. Oh, kapalang hu. Ulah kan gitu-gitu oge Abah. Kan we, Bro. Kan gitu-gitu oge Abah Neng. Oh, sih. Eta mun aing kawin jeung si ieu pan kelem lu abahna sahan ngawalianana. Warisan lega. Oh, lega eta. Eta bener bapak. Jadi haji. Udah. Sugan we haji ku kulilingan toap ngkos di ulah teh nu nguseup ning teu bebeunangan kulilingan we nengan mut. Manya gitu Aa. Eta sorbangan teu lepas-lepas. Nya sugan. Nya ah. Oh, katupona teh mah isuk eta, urang eta peuting eta. Colong. Oh, hayu ah. Bibisik naon Aa? Oh, tadi Neng Ayu nih kinclong. Bapak tuh mau nyarioskan ai kasbon ieu, keur meuli salempak. Hei, Sarariang alasan kara rompo di jadi kumaha. Ipan ieu teh juhur. Juhur kumaha. Ngakalik. Haji, aduh. Sia teh ku aing teh gawe teh tadi ngalakah hayo we kara rongko ngagoda anak aing beurnya hiji-hijina. Aing teh yo dengekeun. Haji Madit 3 kali hajina oge aing teh. Kan fokus ya tuh sawah-sawah aing tah. Tuh, itu iya aing tuh. Hasilna tuh. Sia. Pak Haji kadang ngajual pare 20 juta. Oh, aing teh apa jelema geus beungar sok dagar aing teh ieu teh anak aing hiji-hijina. Awas sararea itu kalau ngadarususan. Pak Haji mah galak. Ya, tong sok loba kongkong lah anak aing meneng. Haji ngadaang naon. Balik ayeuna anggeus angkat maneh. Geser. Body, Cunggung bro. wi. Kita body, bro. Eta siap panon tengan hayo we cuang cireng di aing panon sararea geura. Tekau we sia tekau pono halerang ku aing dipecat ya aing pecat. Naon Pak Ya Haji? dicolok deui aing geura sia panon sia ku aing deui. Aduh, geus merangkat ke sawah ciburuk itu. Oh, ye, siap. Bener tuh sebentar anjing baru bagi tuh. Ciburuk. Duh, ieu pembukuan ku pinuh neng. Duh, aing mah pararus neng nya teh euy duh. Abah mah da. Coba mun inung maneh aya kenehnya. Wah, meureun abah kudu kukulintingan, kudu lieur nguruskeun itu, nguruskeun ieu. Wah, neng teh meureun kudu lulumpatan ka ditu ka dieu. Sing sabarnya, sing tawakal doakeun inung maneh. Gitu. Kieu neng cek abah oke. Lamun ngadeuketan budak dua eta ulah lila-lila teuing. Rada noyod keur mah di titahna hese, balalangor. Itu oge kebon ulah ditu can dipopok-popok acan. Bieu sawah ngalakaku di alungan ku tai doma. Bieu arek jijigan ka kulah geura arek naon geura? Pan ka kiru-kiru meureun kulahna. Aduh. Aing mah bingung kudu kumaha. Emang bener bandel. Bangor eta mah.
ku tatangga di dieu ngan tarimpugan wae. Oh, abah karunya we manehna daripada tegarara we daripada ngalalanggur. Tah, engke deui lamun dititah nganteran ku abah, ulah lila-lila. Ngas we, sot langsung mangkat lamun ngajakan ngomong. Itu na. Tah, tong didenge, geus we titah abah buru-buru geus kitu, bila perlu jiwir sepak kumaha we. Tong sieun bebeja ka abah pokona mah. Ya Allah abah meni. Lain galak abah mah nyaah ka maneh, karunya ka maneh, rek di paraban naon maneh engke ku budak dua eta. Kira nyangu we nya mah heuh, geus lapar abah mah duh. Abah. Euy, Masuk juga tuh kajalmi teh kan abah teh gelarna haji. jadi maksud neng teh naon? Mere mepeling ka abah. Abah teh ulah kieu-kieu wae atuh bah. Oh, anak aing teh geus gede ari namanya. Bang, geus ngarti. Nah terus abah kudu kumaha atuh dah teh digalakan geuningan pos hayang ku tetelo. Teu ngawalalaro geuningan. Atuh sabar we abah. Sabar. Aing kudu sabar-sabar heula wae mah atuh. Nya hese. Bener gara-gara bikang dua kata eta. Badot dua eta tuh anak aing. Mendak aing aduh. Terus ulah teh nya arek nyang Nya heula. sok buru nyang sing loba sing ngeunah tuh. Nya budak aing teh mana pepeling. Aing teh geus haji kali aing teh. Naik haji pang sodagar-sodagarna di dieu. Tapi kumaha nya? Ah, gara-gara budak dua eta aing riweuh. Tuh, betul lapar tuh teh sareudang. Kudu istirahat heula ieu mah moal bener ya. Ngadaguan nyang lapiran lah. Tuh. Tapi harta benda aing mana hiji deui. Kok dikuncinya di jero aman pokona mah. Moal anu nyolong. Lah, aing motor heula ayeuna mah. Lalu tuh, ieu teh duh Gusti Nu Agung. Aduh. Nek, ulah lila-lila nyanguna neng duh. Mau coba lamun indungna aya keneh. Heuh, aing geus kabayang we ngorongkol ya kita anu mencetan. Aing atuh pamajikanmu. Mama. Tuh, jambaraha ieu teh euy. Tuh. Duh, lieur sirah. Wih. Ka mana sia sorban aing? Aduh. Wah. Ieu mah. Wah. Supaya aing eueuh sorban eueuh. Nolong ieu. Mana ieu sorban duh aing. Neng. Duh, ta budak ka mana? Ka dieu atuh buru ka dieu. Ari sorban teh teureun di mana? Pokoknya abah meureun di dinya, neng maker di dapur. Nyangu. Pan bete abah teh ngagoler di direup pada tunu di benahan pan teu. Henteu. Usaha tuh. Atuh duka. Neng mah ada di dapur, keur nyangu. Bener. Bener abah. Ayo kumaha tuh ieu? Usaha tuh nya. Coba jika larian di kaitu neng sugan besing poho. Perempuan jika itu. Saha atuh nu walwanianan ka aing tulang bedegong ta budak. Can nyaho saha aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah, geuningan ka teman-teman. Aing mah kopetnan teu tobat-tobat. Aing heula. Nah, katarak ya ka anak aing. Aduh. Pecina Pak Haji. Bener henteu apa ieu? Coba Bener. Ieu hayang nempo heula coba. Bener ieu.
Oh iya nu aing. Beningan bisa aya di Sararia kumaha eta caritana. Jadi kieu Pak Haji, sabenerna mah jujur Kumaha ieu mah bener sia. lain bedegong, lain culangung ku Pak Haji. Abdi jeung rerencangan teh nu nyumputkeun ieu kopi jeung saroban. Astagfirullahaladzim sia kalakuan akhlak tah denge kalakuan anu ngararaku sorangan ceuk abah ge naon. Teu aleuh ceureuh jadi kumaha. Jadi maneh kieu teh. Pak Haji, ayeuna kan contoh ieu sorwan kanya Ulah Pak dicabak. Haji. Kanya Pak Haji jeung Dicabak, PC Pak Haji. Oh, Pak Haji ngerasa kalungitan. Ayeuna Pak Haji geus katinggalan ditinggalkeun ku pamajikan. Kumaha karasana? oh nya aing ngaduda wae geus bertahun-tahun. Ayeuna Pak Haji Nah, bisa terus ditinggalkeun meneh? kayak Neng Ayu suatu saat kawin jeung Ulah teh ieu batur. anak aing ieu sia anak naon? Nah, jadi kieu Pak Haji Ulah dicabak nyumputkeun sia. sorban jeung keci Pak Haji teh itu ngitung mepeling bahwa Pak Haji teh ulah medit-medit teuing atuh. Ieu budak dua heueuh oge. Ka anak buah teh mending medit. Ieu Nya ka anak serang medit. aing kudu kumaha ieu astagfirullahaladzim. Heueuh nya ieu teh ajab sugannya jang aing. Aduh. Atuh ieu abah teh jadi gitu sedangkan abah teh geus janji ka budak kapangi ditaikeun haji. Duh. Kumaha atunya sararia jadi haji meureun aing aya saingan atuh meureun. Iya, Pak. Ah. Tadi dipakeun itu. Aduh, cilaka aing euy ieu mah. Ulah nu hayang-hayang, ulah nu hayang nu henteu. Naon sih ieu deui? Hikmah hajina. Ya Pak Haji, Aduh. abdi mah kieu we da ibadah can bener, hirup can bener. Ira da euceug ieu, da Tekedah euceug naik ieu. haji we Pak Haji, tekedah naik haji. Nah, rada euceug ieu kumaha ieu? Naon ieu? Tawe si Ayu keur abdi. Ah, selut sia ge sararwana deui atuh. Duh. Aing kudu kumaha atuh? Kumaha, Neng? Lamun ulah kasih nang ari umang teh bagikeun sawah lah tuh lah. Bagikeun sawah. Ka fakir miskin, ka anak yatim, ka para janda. Abdi mah tiasa lama. Heuh nya atuh geus tong lila-lila lah. Cing aya nama geura baralik, geura urus gini itu kebon. Anak yatim na. jeung Oh, para jung janda. jung kade. Gae lah. Ya, Oke, alhamdulillah. 7 tahun aing karak bisanya gap leungeun si Ayu. Oh, siap. Oh, jung. Waalaikumsalam. Duh, Neng. Kapangi oh. Teh. Tanda merenya di luluhur heuh nya. Duh, bingung. Kumaha menurut Neng teh abah teh yeuh? Geus pasrahkeun we. Pasrahkeun we. Ulah sing Gusti bari teh ulah geus abah rek kecai heula atuh. Burang di itu teh mana sendal.